Lalip lam samsiah teh macana wajib idgham ari cirina idgham teh ari cirina idgham teh ditas didan bentenkeun ari idgham teh asup ari cirina idgham teh ditas didan nya cirina idgham teh ditas ditas didan di dieu alif lam mayunan huruf lam anu mana lam teh huruf sam siah ari huruf sam siah diibaratkeun kana panon poe atawa disarupakeun kana panon poe sedengkeun lam nu aya dina alif lamna eta mah disarupakeun kana bintang ceuk patokan di mana-mana aya panon poe katingali alias ti beram maka cahaya bintang tekatingali sawihan deui sareng di mana-mana cahaya panon poe katingali alias ti beram maka cahaya bintang teka tingali lamun dikana hurupkeun mah di mana-mana aya huruf samsia maka lam tina alif lam samemehna henteu dibaca cenah ieu ka kuping sora lam nu ka kuping mah lam naon lam huruf samsiah anu mana alif lam samsiah teh macana wajib idgham ieu alif lam samsiah teh bagian kasabaraha tina hukuman alif lam bagian ka dua sareng gerak koidahna sanihi ma idghamu hafi arba'in ma asrotin aidon wa ramzu hafain kadua na alif lam wajib idgham dina 14 kawit iya nazom tiba summa sil rohman tapus dibdani am dan su'adhan nizur syarifan hirom nyaheta tosa soro kabur dan jengun kasin jeng berkesin jeng lama sing junun taeta alif lam sam wabashiril ladzina zi didinya aya keheula sakedapnya didinya aya ia disukunkeun bari samemehna dikas rohkeun berarti ia teh statusna jantan huruf mad kulantaran aya huruf mad atu bakal aya istilah mad salajengna kulantaran sabada huruf mad teh kapayuna atuh disebatna asli jadi dinazi teh namina mad asli pangna disebut mad peda pangna panjang peda pangna disebat asli peda kapayuna sanes hamca sanes sukun ngan pedah mad asli teh sok disebat deui mad tobi'i pangna disebat tobi'i teh sabab ngagaduhan watak anu salamet tina dikurangan sareng ditambahan atuh lamun teu kurang teu leuwih tina dua harkat mah berarti panjangna teh dua harkat naon teh mad tobi'i teh kulantaran mad tobi'i dua harkat atuh mad asli ge dua harkat sabab mad asli katelah namad tobi'i cik saha eta teh koidah sareng koidahna wal madu asliyun wa far'iyun lahu wa sami awalan tabi'iyan lahu
mate aya asli aya parina mad asli tobi'i eta katelahna nu jadi kaidah nama nu manana mad asli tobi'i eta katelahna ngan lamun teh mad ditaros kaidah mad asli maka walaranana teh nu mana malatawakufun lahu ala sabab wala bidunihi lhurufu tujtalab kana sabab manasi tengadagoan kana sadayana huruf tenarikan bal ayu harpin goir Mimbadi madin fatobi iya yakun balik takana tobi ikabe huruf salianti hamzah jeng sukun sok terap tak etama koidah naon koidah mad asli anu mana huruf mad teh sadayana ayatilu anu dikumpulkan dina lapad wajin wajin te esina wau alif iya sareng koidahna hurufuhu salasatun faiha milabdin wajin wahya pinuhiha huruf mate hayati usadayana dina lapaz wajin dikumpul kenana ngan huruf nu tilu teh ngagaduhan naon ngagaduhan syarat lamun alif pae samemehna kudu jabar lamun iya pae samemehna kudu jr lamun wau pae samemehna kudu sareng koidahna wal kasru qoblal ya wa qoblal wawidong syartun wa fathun qobla alif multazam wau iya ps jr numaina alif kujabar syarat huruf madna ta eta pembahasan mad asli atawa mad tobi'i wabashiril ladzina amanu a namina mad naon mad badal ari mad teh naon panjang ari badal teh gaganti naon nu digantikeun naon nu digantikeun hamzah hamzah nu mana amanu asalna amanu asalna amanu kabayang te tulisanana na kabayang te amanu asalna amanu aya dua hamzah aduh iya na letik